Aya naon akang-akang? Sarang saha ieu? Nyimas Ratu Gendit. Di mana kapungkur kawitna Nyimas Ratu? Tempat-tempatan ieu. Aya naon bade naroskeun? Nyimas Ratu Gendit uninga sarang Abi Brijik Sihab. Oh, kanten mah uninga. Naha atuh? Kumaha tah saurna Habib Rizik Sihab? Ulama anu soleh. Mohon. Ulama soleh, eta mah ulama soleh teh. Calon surga. Amin. Upami Nyimas Gendit nyalira tos agama Islam atawa napi teh acan? Teh acan. Kapungkur di zaman mana? Raja Nasaha. Raja Prabu Siliwangi. Upami di Sukabumi aya kerajaan oge. Kerajaan kecil. Rajana saha nu pas kapungkur Nyimas? Kerajaan Mataram. Kerajaan Mataram kapali dituna deui. Tempat kaula. Di pas di dieu. Hapunten di angge ko. Aya si Neng Gelis ieu wios. Atur nuhun. Aya si Neng Gelisnya. Punten upami Nyimas Ratu Gendit kapungkur di dia patempatan naon? Kerajaan. Di dia aya kerajaan. Asalna aya. Teras teu aya. Masih aya. Masih aya. Kaula aya di dieu. Masih aya. Masih aya kerajaanna. Kerajaan. Upami Nyimas Ratu Gendit punten tumaros moksa atanapi ti bangsa jin. Hah? Moksa ngahiang sapertos para sepuh nu kapungkur moksa oge. Ngahiang. Ngahiang istilahna nya. Kumaha aya saran tadi parantos uninga bahwa ulama Habib Rizik Sihab memang ulama jempolan. Insyaallah ahli surga. Insyaallah ahli surga. Res. Aya pesen. Sami sareng anu tadi. Mohon. Patos tingiringan kana politik dunia. Mangga. Teu sadayana sami. Oh. Seueur lepatna. Tiasa nyangsarakeun ka sadayana umat. Mohon. Sae. Meong cakra mana ieu? Cakra buana. Sampurasun. Rampes. Terakhir aya kadedeh ka ngosi Neng ieu. Mangga bili aya panggegel pangdedeh kanggo si Neng ieu. Atas hatur nuhun sampurasun. Ka Eyang Haji Mustofa bade tumaros kaitan sareng Habib Rizik Sihab. Numut sepuh kumaha eta tokoh ulama sarua we jawabanna jiga nu tadi korban politik negara urang ulama anu dizolimi korban politik anu geus dipitnah tidih. Tapi tetap berjuang mela Islam. Semohon. Urang kudu bangga boga ulama model kitu. Mohon. Kang Anwar Raya kene ayeuna aya pesen di sepuh kedah kumaha
ngupingan, ngabandungan anu politik ayan di urang ayeuna kieu geuningan ka ayana sepuh. Urang mah kudu pageuh kana syariat Islam. Eta nomor hiji. Mohon syariat Islam. Lamun syariat Islam urang pageuh, moal bisa aya anu ngadudut ka ditu ka dieu. Bahkan ku negara urang oge. Nu geus hancur ieu. Lobakeun amal soleh. Mohon. Dunia geus hancur. Dajjal di mana-mana. Mohon sepuh. Insyaallah. Pesan di uningakeun pisan. Anu terakhir panginten aya panginten doa anu sok didawamkeun ku sepuh masih kene jumenang sugan jeung sugan. Seueurkeun we istighfar. Mangga. Eta kuncina. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, selanjutnya kita akan menanyakan menggunakan mediator Kang Asep. Coba kita akan tanya sosok yang empat di mana yang lain ke tengah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hapunten diwagal sepuh. Sejak silaturahmi upami teu kaabotan tiasa nyebatkeun saha sepuh teh atuh. Isin kuwarsa. Isin, oh mangga. Isin tona. Bade tumaros kaitan anu genjleng di Nusantara ayeuna perkawis ulama nonamina Habib Rizieq Syihab. Ayeuna mah anu bener disalahkeun. Mohon geget tarumibah kana dirina masing-masing. Alus pabala mana ge tinggal ieu, alus nyala atuh. Mohon. Cakedeung deui. Cakedeung deui. Di mana-mana geus daratang geus sariap. Instruksi A1 geus ngaberepet kabeh. Sumohon. Arek dikumahakeun. Arek dikitukieukeun oge. Tinggal nungguan. Insya Allah dina kalayan kudrot jeung irodatna nu maha kawasa. Sebab jelema geus teu bisa dielingan. Sebab jelema geus mangkarep diri sorangan. Mohon. Kudu loba ngadeukeutkeun anu maha kawasa. Tereh. Aya barita anu mikin geundeung. Urang Banungan usalaria. Mangga. Daya alam lain dipikahayang ku urang-urang. Mun alam geus nyarita saha nu areng ngalawan moal aya. Hampura. Kula moal lila. Hatur nuhun. Tos tiasa sumping.
Boyong berita mohon atau kabar anu sebenarnya aya kaitan serang uga tekawasa ulah ngobrol yang nyarita mangga tesawias kudu aya anu wani nyarita lain sama nia sebab eta cerita anu matang gendong salam dunia mohon cak sakit hampur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.